sing bener, mejana sing bener, sing bener. Woi. Mejitan makin naon sih? Iya deh. Ih, makin naon sih calo yo. Ih. Woi. Wah, tengah amat sih ngurut ya. La ilaha illallah bisa pakai omlok sama ngurut aja ya. Ngurut pakai omlok gitu. Sia. Tuh. Kamu main nyari yo. Panduk panduk. Ngurut mah sing bener ngurut mah. Mama yang ngurut kos kieu tong aing kos kieu. Emang tong aing beusi. Nah, gitu bagus bagus. Urut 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 urut. Tadi ngomong teu karasa. Pakai gunting. Deh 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 deh. Ih, suku apa omblok sih? Terus. Tuh. Ih. Pan pan pan. Si Mei Mei, Bang. Hah? Ayo, si Mei Mei. Mei Mei. Hei, Mei Mei. Oh, Mei Mei. Ayo. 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 Nanti ilu. Kabur, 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 kabur. Terus yang balik deh. Mai, ke mana, Mai? Main. Ulin. Kemana ulin, nak? Oh, untung naik lewat ha. Ha, nanti lewat urang urutan bae. Bisa kabur nih. Oh, meho. Heeh. Oh, sekarang gini. Goblok, anjing ngomong Mei. Ada, sakit gigi. Ada, nggak ada yang mau nolongin apa ya? Dagang. Dagang. Aduh, hei. Sakit. Meli ya? Meli. Aduh, siapa sih kamu? Meli dagang, ayo dagang. Kamu, aduh orang sakit gigi malah diledek. Buah, buah. Enggak mau saya. Gimana mau makannya? Sirup. Udah sakit gigi begini dikasih begituan. Udah beli aja. Enggak mau aku. Nih. 20.000. Mahal amat. Murah. Nih, atuh nih pot nih. Nih pot aja nih beli nih. Lebih murah. Apalagi ini. Enggak mau maksudnya. Udah murah. Udah enggak. Udahlah, sana bawa aja. Aku enggak mau. Orang sakit gigi malah ditawarin begituan. Waduh. Dah. Dasar bocah daglok. Dadah doang. Dagang. Balik deh. Ada-ada aja nih orang. Udah tahu sakit gigi, ditawarin begituan. Aduh. Pindah aja lah. Dah. Di sini kayaknya aman ini. Tempatnya lebih enak ini, nggak ada yang gangguin aku. Aduh. Dicocokan. Pakai gunting gue. Pakai batako jajaran tongkangnya. Gigi sakit bener nih. Aduh. Nah, dia dukun. Nantun. Jangan pada berisik apa? Aing tas nyocogan Irfan. Tuh, ojek galera digebukan pakai amblok. Ku calo tuh. Aduh. Oh iya, tai culi aing loba jasa. Alah, wis bodoh lah. Nggak mau ngurusin aku. Orang sakit gigi begini malah curhat di sini. Iya, itu seru kan? Wah, aduh, cerita orang mah cerita. Aduh. Udah dia ya nu loba mah tai culi aing. Ini lagi ini bocah. Gaglok apa sih? Orang sakit gigi malah berisik bener. Aduh. Brengsek ya. Aduh, bocah daglok nih. Jaga doangan. Bugu, tai culi aing loba jasa. Teu karasa sih make ieu mah. Mei, aku walaupun kecil gini bisa jadi bapak loh. Maksudnya? Bapak dari hewan peliharaanmu. Salah. Dari anakmu gitu. Ah, bisa aja. Iya dong. Iya, Mai. Aku juga bisa kok jadi kakek peliharaanmu. Kok kakek? Maksudnya? Kakek dari ibumu. Ntar kalau aku jadi kakekmu, aku mau macarin kamu. Goblok. Oh. Ih, kan sia telola ka aing Irfan. Lah daek neng, oh duitan jeung nyana mah. Daripada sia banda doang loba, oh teu boga. Ya, iri bilang bos. Irfan bisa ngaledek. Irfan luar, Pak. Irfan. Cia ada. Aing mah mun hayang awewe. Rek bara juta awewe ku aing dibeli ku aing. Ah, ojol jeung tal cau. Lebak. Aduh. Diam, diam, diam. Ada macam-macam dukun tak tak. Lu jadi. Jadi syukurin. Syukur lu. Habis nggak bisa diem sih. Rasain kamu tuh ngomongnya jadi begitu. Pan, Ipan di mana sih? Kita kosnya geng pascol. Pascol. Sia nyela Irfan teu kabehan. Makin sakit. Ipan ditanyana karya amat sih, jada doangan. Dukun, nyela Irfan teu ieu kunaon sih kabehan? Enggak tahu aku. Lagi males ngomong. Lagi sakit gigi. Cari sendiri. Itu jelas. Keslah. Lo kabehan. Pergi, udah pergilah. Jangan ganggu. Bau. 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 Aduh, di sini diganggu, di sana diganggu. Bocah pada daglok ya. Udah tahu sakit gigi, pada ganggu aja. Ah, udahlah. Dagang, dagang balik. Hah? Dagang balik. Oh. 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 Mantap. Ya, 20.000. Mbak. Mbak, Mbak. Ngomong gitu ah, itu jelem. Pan, jadi kisi udah ngomong apa? Oh, buang ge. Mah sih, Mei. Naon ketularan ya? Ketularan sih. Naon sih maksudna? Mata, mata. Oh, mata badan itu. Iya, Kan itu. Naon sih itu ngerti? Orang non boa lah. Aneh, itu mah jelema. Mei, sebenarnya ke mana sih, Mei? Aduh. Itu kurang sih, goblok kan itu amat ya. Emang arangnya. Nggak ngerti. Aduh. Ih. Aduh. Kun, kunaon kun? Sakit gigi, Bang. Sakit gigi, mah dukun sakit gigi. Tahu. Masa dukun ngiru huntu sih? Tahu, ada-ada aja nih dukun. Tahu. Eh dukun, mau gue sembuhin nggak? Emang bisa apa? Enggak ah. Ntar juga sembuh sendiri lah. Serius? Nyana bisa ngomboran sorangan. Ah, bohong kamu lah. Atau lamun nung teu nyeri, emang nyeri, lamun nung nyeri mah leungit. Nih, gue sembuhin nih. Pakai apa? Gue tiban pakai genteng. Waduh. Enggak. Oh, bukannya sembuh. Iya, mantep. Iya. Tambah sakit. Enggak, Udah coba timbah, dulu, Mei. coba Timbah, dulu, timbah, Mei, coba timbah, dulu Mei. ya. Nih, cobain. Ih, Pan, Syukurin kamu. Jadi batu, Pan. Dia macam-macam dukun. Sembuhkeun, sia karunya we eta mah. Waduh, setir-setir bae. Ya, sia, ya lain sihir tahu untuk sambil cager. Pegel nih, pegel, cepetan apa? Jangan buruan, buruan, gebuk wae yo. Ya udah saya sembuhin, tapi jangan begitu lagi ya. Oh. Wih, teka timbang pan sia. Tuh kan, nggak bener dianya. Oh, cewek-cewek galak juga kamu. Eh, galak-galak lagi udah dikitukeun awe mah. Eh, sia dukun benga. Nah, lebok tak nyeri untu. Ini lagi anak kecil ikut ikutan aja. Sihir tak? Sini, bagus. Jadi, Bukan jangan macam-macam sama dukun. Eh, gue mah enggak. Kok ngomongnya pada begini sih kayak si Pascol? Aduh, iya, bebas, dua wali begitu bahaya. Rasanya wadak no. Makanya jangan berani sama saya. Wah, berarti lu juga nih yang sihir geng Pascol jadi gagu begini. Mau emang kamu mau saya sihir lagi kayak tadi? Ih, enggak mau. Siapa itu gigi sia? Gigi sia sihir. Siapa? Bodoh, bodoh. Bi ba a a bi bi ba u i. Pergi aja. Badi wa. Weh, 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 jasa. Ngomong naon sih dak? Tengah hati aing. Ah, tengah hati aing. Pusing aing. Dek balik aing. Emang sia terus di mana? Itu dari sono, habis ketemu orang gila. Kepanggil orang gila. Bukannya sia nu gila. Ih, sia teh gila. Ah, geus atuh geus. Antar aing heula yuk ke hareup tah. Bung, tuh ketemu orang gila. Eh, moal moal ayo. Apa nih tidak kemana nih? Tapi ini udah pula. Pipi gua, pipi pipi aing, pipi gua. Ih, bu ini hari. Itu si arahnya ngomongnya budak. Ah, puyeng jasa aing. Ngomongna teu jelas. Baju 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 kadang-kadang pangguan. Nyela Irfan teu? Irfan. Tuh di ditu. Teu jelas. Di ditu kemana? Matana kemana? Oh. Di ditu tuh teu jelas lah ngomongna. Terus sampeurkeun ka ditu. Sampeurkeun tuh. Puyeng aing. Nuhun Pak Haji. Daglok. Bocah daglok bisa gangguin aja. Gigi. Aduh, pindah tempat lagi ah. Dah. Di sini kayaknya tempat aman ini. Gak ada yang gangguin lagi. Bocah pada daglok ya. Sakit gigi dia gangguin baik. Apa? Apa? Iya, dia lagi wae sih. Aduh. Padahal udah pindah sono ke sini. Kasih ketemu bae sama kalian. Aduh. Udah, diam dulu. Terus saya sembuhin. Udah ya. Udah pergi sana. Bukan, ayo. Elah, bicara ribut, ini lah ribut. Eta si Irfan, ayo sampeurkeun. Lah ribut banget ya. Pak Haji tolongin aku Pak Haji. Bukan. Pak Haji. Ya, Pak Haji. Tolongin aku Pak Haji. Jangan menghakimi sendiri. Aduh. Enggak sendiri, kami obatan. Aduh Pak Haji. Salah, malah kenapa Haji? Mau apa Pak Haji? Aduh, gimana ini? Enggak.